Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq yusirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'du. Iwatu iman rahimakumullah, hirup manusia mah sapertos musafir manehanana kalangkungan perjalanan jeung tahapan-tahapan hirup anu memang cantang tu kaalaman tapi geus pasti siklusna. Maka manusia lamun ditinggal tina waktuna sebagai musafir yang mengalami perjalanan melewati masa lalu, masa kini, dan masa yang akan datang. Masa lalu dan masa depan berpengaruh terhadap perilaku dan sikap yang dilakukan pada hari ini gitu. Meningali katukang teh dina waktu ayeuna kumaha sangkan bisa leuwih alus atawa bisa memperbaiki yang tidak baik di masa yang lalu. Itu deui masa depan itu menjadi gambaran atas suatu kekhawatiran dan ketakutan sehingga kita lebih mempersiapkan pada hari ini. Nah, ihwatu iman rahimakumullah, maka ketika ada suatu perkara sekecil apapun dari kebenaran Allah Subhanahu wa taala yang dikirimkan, baik itu ayat yang tertulis dalam Al-Qur'an ataupun yang tersebar di alam semesta, maka kebenaran sekecil apapun yang ditolak oleh manusia dari Allah Subhanahu wa taala adalah bentuk arogansi, bentuk kesombongan terhadap kebenaran Allah Subhanahu wa taala kirimkan. Oleh karena itu, supaya manusia tidak melakukan kesombongan itu, manusia teh kudu ingat karena purwadaksi gitu, bahasa Sunda mah kudu ingat karena timana asalna oge bakal kumaha engke jadina. Nah, di ayat ke-28 Allah Subhanahu wa taala menerangkan kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan tsumma summa ahyakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilaihi turja'un. Jadi Allah Subhanahu wa taala seperti heran pada manusia, bagaimana manusia bisa kufur pada Allah Subhanahu wa taala padahal dulu keadaannya itu amwatan, mati. Nah, fase ini yang disebut dengan kematian berbeda dengan fase kematian di penyebutan summa yumitukum. Bahkan di dalam Al-Quran ketika ada satu kalimat yang sama dalam satu ayat yang sama, itu maknanya berbeda. Seperti kalimat Allahul ladzi khalaqakum min dha'fin summa ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan summa ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan. Nah, kalimat dha'fin pertama dengan dha'fan kedua, kuatin pertama dengan kuatan kedua berbeda. Nah, ini pun juga sama. Maka mati yang pertama itu bukan prosesi mati yang setelah hidup, tapi mati yang pertama itu adalah ketidakadaan manusia. Sebagai bukti bahwa Allah mengeluarkan yang hidup dari yang mati. Kapatarosan ai urang di mana jeung naon samemeh jadi jelema. Paling lamun banter urang teh asana tina sperma nu aya di bapa jeung opum anu aya di indung. Sameme eta naon? Sameme eta naon? Nya paling banter cenah aya dina tutuwuhan, dina bumbuahan, dina beas meureunnya nu dituang ku indung bapa urang nepi ka jadi sperma jeung opumna.
Ku Allah sebatkeun nahal ata 'alal insanu hinum minad dahri lam yakun syai'an madhkura, teu disebut-sebut acan. Bahkan namun dina nalika tingkat spermatozoa ge kan manusia oge nya geuleuh kitu. Nepikeun ka di Islam diajarkeun meresihan najis, kemudian juga meresihan hadas. Berarti eta teh salah satu bukti bahwa yang manusia teh dina kadar tingkat kitu mah teu leuwih berharga. Beda jeung lamun misalna endog. Kan endog mah meureunang di kilo aya hargaan. Aya cai mani jelema sabaraha pangaosna. Nah, kitu nya. Nah, tidak ada keberhargaan sama sekali. Maka ikhwatimbar rahimakumullah, pada tahap itu, nah manusia itu justru ketika menjadi berharga nanti fa'ahyakum, karena manusia itu diberikan kehidupan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa yang dimaksud kehidupan? Manusia diberikan ruh oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga hidupnya itu jauh meningkat ketika pada fase yang sebelumnya. Cuman pada fase imitukum pertama mahnya paling bantar spermatozoa, embrio janin jeung sajabana mupunten hargana teu leuwih berharga tibatan endog hayam istilahna. Namun kemudian ku Allah Subhanahu wa taala diberikan unsur ruh ini sehingga manusia bisa berkembang, manusia bisa sangat dahsyat kemajuannya, dia bisa menembus langit, dia bisa menembus dalamnya lautan, dia bisa lari lebih cepat dari kuda, dia bisa membangun bagaimana masa depannya, dia bisa juga membangun ulang bagaimana masa lalu yang tidak pernah dia alami sama sekali. Kan kalau kesimpulan baheula 10.000 tahun teh bumi teh kieu, baheula aya makhluk nu ngaranna kieu. Eta kemampuan manusia nepikeun ka kitu. Tah lamun teu aya unsur nu ngaranna rumah da moal bisa nepikeun ka kitu. Buktina naon? Buktina tong wakamah nalika ruhna leungit, nalika manusia mati. Anu tadi kacida gagahna bisa kitu bisa kieu, golepak weh maot laleur terbang dina sirahna dina awakna ge teu bisa disinglarkeun, geus teu bisa kukumaha. Kawaka kitu ruhna aya keneh awakna geus rusak sarua, geus teu bisa kukumaha. Aya nu koma, aya anu lumpuh, aya anu awakna ge jagjag tapi ruhna mendingan masih aya ngan akarna gering sarua eta. Maka manusia ku Allah Subhanahu wa taala diemutan mun teu bisa emut kana pangasalan ti Allah Subhanahu wa taala tah cing atuh emut engke baheula kitu ayeuna tah engke teh bakal kitu. Lamun teu sadar baheula tinu naon tah kudu sadar engke bakal jadi naon. Nah ini yang Allah Subhanahu wa taala katakan nanti setelah fa'ahyakum yang manusia bisa ini dan bisa itu tuh manusia akan tsumma yumitukum, maka kemudian dia akan dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Prosesi kematian ini adalah prosesi kematian yang biasa kita lihat dari makhluk hidup ketika ruh dicabut dari jasadnya. Tapi tidak berhenti sampai di sana, ternyata ada kelanjutannya dan itu merupakan prosesi tahapan terakhir yang disebut oleh Allah summa yuhyikum. Kemudian Allah Subhanahu wa taala dia itu menghidupkan kalian. Nah, jadi lamun eker fase ka tukang mah jadi tina naon eta teh manusia teh meneliti nepikeun ka dahsyatna penciptaan. Terus lahir katempo katinggal kaalaman ku manusia hirup jeung kitu deui geus pasti. Tah maot anu kadua katinggal ka jalma jeung pasti bakal kaalaman ku tiap jalma. Tah tapi summa yuhyikum ieu mah teu cukup ngan ukur ku katingali jeung kaalaman, kudu didorong ku nu ngaranna iman. Matak bandinganana
kudu nama leuwih yakin karena mempercaya hidup sesudah mati ini, karena prosesi satu yumitukum pertama amwatan, kemudian yuhyikum summa yumitukum kan tilu geus kajadian. Ieu hiji itu. Jadi tilu banding hiji kudu nama leuwih membuat manusia yakin kanu hiji dan nu tiluna geus kajadian gitu. Tapi ini justru usabab can kejadian banyak manusia yang kufur pada Allah Subhanahu wa taala. Nyarita aida kunna turaban wa idaman inna lafi khalqin jadid. Apakah ketika kami sudah mati, ketika kami sudah hancur menjadi tanah, kami akan jadi makhluk yang baru? Allah dijawab, tong waka mah aya sesa tulang melulangna, aya sesa bubuk jeung tanahna, kan baheula ge eueunna naon ku kami dijadikeun anjeun bisa. Nah, ihwati iman rahimakumullah, keimanan ini yang oleh Allah Subhanahu wa taala dituntut. Maka ini adalah kebenaran yang tidak bisa ditolak oleh manusia. Adanya hidup sesudah mati, sebagaimana ada kehidupan yang Allah Subhanahu wa taala sudah berikan kepada manusia sebelum kematian yang kedua. Nah, terakhir summa ilaihi turja'un, kemudian pada Allah Subhanahu wa taala manusia akan dikembalikan. Iwatimar rahimakumullah, lamun dina ayat musarajem nama jama-jaman iman teh anu yadunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Kalau di kalimat istirja inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi kalimatna raji'un itu sudah isim fa'il, bahkan dikatakan lebih sifatnya itu aktif maklum. Tapi di sini dikatakan bahwa kalimatnya itu dengan kalimat yang majhul, dengan pasif. Jadi nanti manusia itu ada yang senang kembali kepada Rabb-nya, ada yang dipaksa kembali pada Allah Subhanahu wa taala. Bedana naon? Nya anu bungah mah tangtos mengharapkan pertemuan dengan Allah Subhanahu wa taala dengan berbagai keyakinan dan keringat amal yang dia lakukan di dunia. Jadi namanya lamun sedang mapag maut teh nikmat itu. Kenapa sampai ketika sakaratul maut itu nikmat ke zaman iman mah? Karena dia menemukan apa yang dia yakini selama ini gitu. Beda justru jeung zaman-zaman kafir mah, zaman-zaman loba dosa mah nu ngaranna sakaratul maut teh berat. Nah kunaon? Sabab dia menemui apa yang tidak dia yakini selama ini. Panya teh moal kejadian, panya teh moal kieu, panya teh moal kitu, akibatnya dia itu tidak mau. Bahkan dalam Al-Qur'an para malaikat nepikeun ka maksa jama-jama anu hese, lain hesenya merenya embung maot. Akhriju anfusakum, pikeun ka wala tara idil mujrimuna fi ghamaratil mauti wa malaikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Kalau engkau memperhatikan wahai Muhammad, ketika orang-orang yang banyak dosa itu oleh Allah Subhanahu wa taala dikirimkan malaikat untuk mencabut nyawanya, yadribuna wujuhahum wa adbarahum, dihareup di tukang ditenggelan bari caritakeun akhriju anfusakum, keluar sia. Pan poe ieu anjeun mopohokeun naon ku kami dibere pepeling nalika keur hirup. Kenapa? Karena dia menemui apa yang tidak dia yakini selama ini, tak berat. Nah, ieu bedana teh ku Allah Subhanahu wa taala dibalikeunna teh dengan bentuk keterpaksaan karena memang mereka tidak meyakini pada itu kejadian. Nah, ihwati barakallahu, ayat ini bukan jadi dalil adanya proses reinkarnasi. Jadi senang manusia maut hirup deui, bukan. Tapi ini prosesi yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai perjalanan hidup manusia sampai nanti ke alam akhirat. Nah, tadi ihwati barakallahu jadi kolot, jadi menua eta mah cantang tu kealaman, tapi pasena pasti gitu. Maka keberimanan terhadap sesuatu yang pasti itu
oleh Allah Subhanahu wa taala minimal harus menghalangi manusia dari penolakan terhadap kebenaran yang Allah kirimkan walaupun sekecil nyamuk. Insyaallah orang lajengkeun qul qouli hadzal wastaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.